Wanci burit Surya rek pamit. Hujan leutik ngaririncik hoba. Jang. Buru geura siap-siap tingali emak mending geus geulis kieu atuh aduh jiga Syahrini kieu cek batur oge. Siap-siap ka mana, Mak? Ayeuna pan urang rek mudik ka Manini, ai maneh. Mudik. Jadi emang ngajak lebaran di ten Manini. Heuh atuh pan urang geus lila teu papanggih jeung Manini lin. Kumaha ieu emak atuh ujang teh embung mudik. Ari maneh longok si Manini sia teh geus lila maneh teu panggih bari jeung wang nyate di ditu ye sugan we atuh. Aya daging onta di ditu mah beda ti dieu, di dieu mah pan daging sapi wungkul di ditu mah sugan we aya onta atuh sujang. Da ujang mah embung atuh emak, nih ujang geus rapih kieu tingali jabang geus sarareungit. Buru.